Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat syarah kitab Qotrul Ghois bagian halaman 13. Qolal mu'alifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal isyanu wa huwa ma yu'aqabu alaihi. Wal isyanu sareng ari anu doraka wa huwa sareng ari itu isyan eta ma perkara yu'aqabu anu bakal disiksa naon alaihi itu umma bi qada illahi taala kalawan qada Allah taala wa qadarihi jeung qadarna Allah taala wa iradatihi jeung iradatna Allah taala aya masyiatihi tegasna ngersakeunana Allah fil azali di zaman azali ayal qadimi tegasna di zaman qadim wa takhliqihi jeung adamalna Allah wa khidlanihi jeung ngahinakeunana Allah walaisa jeung henteu itu isian eta bi amrihi kalawan parentahan Allah wala jeung henteu biridhoihi biridhohu kalawan ridona Allah wala bi mahabbatihi jeung henteu kalawan mahabbahna Allah wala bi taufiqihi jeung henteu kalawan pitulungna Allah hatanapi taufiqna Allah. Wa'alam jengkanyahukun ku anjen anna madlulal amri sanyana ari anun dituduhkan ku urusan eta ghoiru madlulil irodati atanapi parentah sanis urusan anna madlulal amri sanyana ari anu dituduhkan ku parentah eta ghoiru madlulil irodati an lain anu dituduhkan ku irodat fakodian fika maka nyata ges mecat naon al-amru parentah anil irodati pecat naon al-amru urusan atanapi parentah anil irodati tina irodat kama sepertikan perkara idha kotala dimana-mana ngabunuh sa'ibnul hakim anakna hakim rojulan kahiji lalaki amdan barina ngahaja fa'inal hakim dasanya nari hakim ya'muru eta marentah itu hakim bikod libenihi kana ngabunuh budakna itu hakim walayakunu bari lain bari henteu bukti itu hakim eta muridan anu ngamaksud lahu kana itu qatlu wa makna ridho jeung ari makna narido eta qabulu syai'i narima na hiji perkara wal isabati jeung ganjar alai kana itu syai' au tarki ta'dzibi atanapi ninggalkeun nyiksa alaihi karena eta syai' wa amamu bahasu jeung ari anu di dinaon ieu teh sanes mubahas atuh wa amal mubahatu jeung anapun ari anu diwenangkeun atanapi dimenangkeun falaisat mangka lain itu mubahat eta bi amrihi taala kalawan parentahan Allah taala fakuluma mangka ari saban-saban perkara alama anu uninga sallallahu taala Allah taala annahu kana sanyana itu ma yujadu eta bakal diayakeun itu ma aroda tangga maksud Allah wujudahu kana ngayakeunana itu ma sawaun amaro sarua bae marentah Allah bihi kana itu ma aulam ya'mur atanapi napi henteu marentah Allah kana eta emma sumalam tuluy kanyahokeun ku anjeun anal kafiro sanyana ari jalma-jalma kafir eta makmurun anu diparentah bil amali kana amal kama sapertikeun perkara huwa anu ari itu emma eta makmurun anu diparentah bil imani kana iman wa hadza jeung ari ieu kafir indas syafi'iyati munggu bangsa syafi'i khilapan barina nyulayaan lil hanafi ka bangsa hanafi ayu sukola sakira-kira ngadawuh itu Hanafiyah. Innal kafiro sanyana ari jalma kafir layakunu etah henteu bukti itu kafir makmuron etah nu diparentah bil amali kana amal. Bal huwa balik ta ari itu kafir makmurun etah nu diparentah bil imani kana iman. Wa daliluhu jing ari dalilna itu kaul etah kauluhu ta'ala daguhan Allah ta'ala ayat ya ayyuhan nas ittaqu bina'an ala anna tafsiro hadihil ayat. Binaan malain berinya ya ayuhanna suhe eling-eling manusa ittaqu kudu takwa aranjen kabeh binaan karena ngadegen ala anna tafsiro hadihil ayat netepan karena sanyana ari tafsiranana ieu ayat indahu munggu Hanafiyah eta ya ayuhal mu'minun ati'u ya ayuhal mu'minun he eling-eling pirang-pirang jalma iman ati'u kudu taat aranjen kabeh wa ya ahlal kafirun jeung he pirang-pirang jalma anu kafir aminu kudu ariman aranjen kabeh wa ya ayuhal munafikun jeung he eling-eling jalma-jalma anu munafik akhlisu kudu ikhlas aranjen kabeh
Fa inna nasa dasanya na ari manusa eta ala salah sati asnapi na tepan kana tilu pirang-pirang golongan. Yu'minu tegas mukminun tegasna anu iman mukhlisun anu ikhlas fi imanihi dina iman na itu si mukmin. Wa huwa sareng ari itu mukmin eta alladzi anu yukiru eta napi yaqiru anu ngaku itu siladi bil lisani kalawan lisan wa yusaddiqu jeung ngabenerkeun itu siladi bil jinani kalawan pirang-pirang hate wa ya'malu jeung amal itu si mukmin eta napi siladi bil arkani kana pirang-pirang anggota badan wa kafirun jeung ari jalma anu kufur jahidun eta teh anu ingkar itu si kafir pi kufrihi dina kufurna itu si kafir wa huwa sareng ari itu kafir eta alladzi anu lam yaqirru anu henteu ngaku itu siladi kafir bilisanihi kalawan lisana itu siladi kafir wa lam yu'minu jeung teu iman itu siladi kafir biqalbihi kalawan hatena itu siladi kafir wa munafiqun jeung ari anu munafik mudahinun eta anu nipu itu si munafik pi nifaqihi dina kamunafikanana itu munafik wa huwa sareng ari itu munafik eta alladzi anu aqra anu ngaku itu siladi munafik bilisanihi kulisana itu siladi walam yu'minu bari teu iman itu siladi biqalbihi kalawan hatena itu siladi wadahanun jeung anu caper cari perhatian cek urang mah caper jalma-jalma munafik mah caper ka nabi pan itu si munafik ma'al mu'minina sarta jalma-jalma nu iman wahum sarang ari itu nas yusabuna eta bakal diganjar itu nas ala ta'atin tetepan kana ta'at wa yu'aqabuna jeung bakal disiksa itu nas ala isyan tetepan kana doraka wa kullu dzalika jeung ari sakabehna itu nu geus dicaritakeun aya sawaba tegasna aya sawabu tegasna ganjaran wal iqabu jeung siksaan eta biwa'dihi ta'ala kalawan janjina Allah ta'ala fi ta'ati dina ta'at wa wa'idihi jing ancamanana Allah ta'ala fil isyan dina doraka wala paratus kada usah ta'ala Allah ta'ala fa'amma man togo wa asarul hayata dunya fa'amma man mangka anapun ari jalma togo anu lacut itu si iman wa asaro jeng milih itu si iman al hayata dunya kana kahirupan dunya fa innal jahima dasanyana ari neraka jahim hiya eta ari itu neraka jahim eta al ma'wa tempat pangbalikanana wa amaman jeung anapun ari jalma khofa anu mikasian itu iman maqam rabbih kana maqam pangeranana itu iman ae kiamahu tegesna ngadegna itu iman baina yadai rabbih dina antara payunanan pangeranana itu iman wana haji ngalarang itu umman an nafsa kana nafsu anil hawa tina kahayangna fa inal jannata dasanyana ari surga hiya eta ari itu jannah eta al ma'wa tempat pangbalikanana mas'alatun wallahu a'lamu bis-shawab.